Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunyawiyyah. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Itu tekening orang teh petoknya
minarangka urang sadayana nuntut meureuyeuh neuleuman ilmiah bisa ngamihan wawasan dina pangabdian urang ka Maha Suci Allah. Ngaramanggak amalia urang teh tiasa nganteurkeun urang kana arah-arahna kasalametan. Kumaha carana jeung kudu kumaha niatna? Tatkala jaga ka urang menta ka Allah. Kana sakumaha anu tos dijanjikeun ku Allah di antawisna kiai ulama mapakeun sehingga Allah nolak sapadorogan. Kunaon dasarna teu beres dina niat? Kitu. Ibadah teh lain karena Allah, tapi karena tiang ti Allah. Eta diantawisna. Allah nolak jeung ngajurugrukeun kok tuhji pentah niat ajib baretok teu karena kami itu di antawisna melalui ah masya Allah kita lupa kene ajib teh bu nyah yang beres mah banget lah murah mah kakara kia gimana geus asapa akana kapan kan kakarana gamarnya bu saya bu diantawisna kan tenang dina segi masalah anu aya pakuat pakait sareng beberesna lempengna nu disebabkeun tekad garapan batin urang sadayana nya keur masalah lahir nama panginten eta mah nya nuntut ngeureuyeuh teras-terasa da geuning kitu nu diperyogikeun ku urang teh di dandanan di omean kitunya diperhatikan diriksa dijaga lahir batin pornya itu kene tak tenang diri kusuk tekad teh ka Maha Suci Allah ieu teh lain masa ukur tapi ngawi jeung karasana masalah urusan lahir yang ngumpul bahkan ieu mah nya eta teh beli batin-batinna digandingi eta kalisunan maka nitibakeun kacilakaan anu kalayan teu aya wates wangenna naudzubillah naon dasarna nyingsar tekad kitu pian kawisan menawi ku ayana nu disebabkeun tauhid jang memeres hate jang memeres kurungan kuringan urang kuring kurungan mah jasad diolahna diaturna kacamaku masalah-masalah ilmiah anu aya kaitan sareng pikirna tasawufna tah dina segi kuringna mah nya eta tauhid kitu diantawisna sabab panghujeng dugi ka pecakna nu disebabkeun kayakinan urang dari kumusrikna wae oge kumusrik tos mantak nyilakakeun salasana kumusrik bae Allah bisa itu jembarna pangampura otomatis Allah nutup lawan pangampura di zaman musrik itu diantawisna. Bayir bahaya teh kusum hati teh lobahinya. Tongku kuburna kumusrikna bae Allah geus nutup lawan panto pangampura keur eta jaman musrik. Da Allah ngampura dosa nah dosa lintang ti musrik jeung nu dikersakeun ku Allah. Kitu. Takwa ayana sakitu terkini ngarawas dan jenuh bu ayak nanu disebatun tauhid priyogi dan yeo
Teri tuntut ibu tiasa ngerangkeun jeung ngabacakeun. Nu penting mah bisa ngayakinkeun dina hate. Cukup sakitu. Keur anu ngerangkeun mah loba kiai santri ajengan para ustad ustada. Nu penting ibu mah datang ka majelis dengekeun regepkeun jiwakeun. Itu terburu bisa ngerangkeun lah. Dari tuntut kudu diwajibkan bisa merangkunan gitu ngan kudu boga ari kahayangan minimal si bisa merangkun berbagi kepada orang yang lain gitu ngan dina ele-elena minimal biasa merangkun ngupingkun jeng ngajiwakun. Kalesan ibu bapa jamaah anu samerawuh dina pasal ka-17 masih mertelakeun kene anu aya pakua pakait ieu teh sinareng tarekat atanapi syariat kitu mari dieu mah kalesan nyaeta nguningakeun masalah disebat muruk buat atawa tapakul bahasa teh tapakul muncit bahasa kolomah muruk buat ayah doa nurut buat nur buat etamali nurut buat ayah doa mah nur buat hari kapal mama nurut buat ayo nurut teh kumaha tuh nurut nutul kan hari buat gawe nutul kan karena pagawean cek bahasa anu ideal nama ideal nama nama sana tampak uang hari tapangul teh nyaeta mencet kolok nurut buat nurut buat seperti contoh alus ngaran supaya alus akhlakna eta budak nurut buat eta ngaranna eta bahasa model kitu jeung kaitu kaayaan teh hiji hal anu disebutkeun kowari eta teh nya kowari berayat sabab jeung musabab anu patali gitu gerasa alus ngarang-ngarang alus akhlak cikna hubunganana alus ngarang jeung akhlakna eta jelema lamun cik nurutkeun adat kebiasaan sanajan goreng ngarang tapi alus didikan bisa wae jadi soleh alus akhlakna kan gitu tah nya di antawisna ieu di antawisna aya jalan cara di antawisna nya eta disebutkeun tapakul nurut buat alus ngarang ngarang malang alus akhlakna eta boga ngarang seperti soleh amin jadi jelema anu soleh lamun téa mah istri upamina téa mah Sophia ngara jadi istri anu bersih tina dosa mun tina sagala we ngara jadi jelema anu bahagia bagja Siti Sa'adah sangka menang kabahagiaan ku eta ngarah tapi eta masalahna khawari cik adat kebiasaan tinaya patalikna antara ngarah di akhlakna eta jelema ngan eta tapakul nya aya sababaraha catatan teu setiap nu disebutkeun tapakul anu
kalayan kaluar tina kawari kulil adat umpama anu teu dikengin teu ku hukum syara teu digelar teu ku hukum syara eta mah teu kengin dilaksanakeunana ku urang kitu. Lamun anu aya gelaran hukum syara'na eta mah memang sunah tapakulana teh. Lamun teu aya nas hukum syara' eta mah bid'ah dolalah bari kaituna teh. Teu dimeunangkeun. Saperti contoh tapakul dina ngasakan APK singeuna sing sari amis ngarah budi pekerti paranikna eta budak budi akekahan alus budi pekerti na eta mah ayat nas hukum syarat itu tapangu ngasakan akekah teh sing sari amis ngarah amis budi eta budak tapangu eta ngarang. Kedua, nyacana eta daging akekah tong disik-sik teling, tong diwejek teling. Nuhadek manolah mah setiap ruasan. Sendi-sendi nah, tengahan ruasan tulang teh tong dicacat. Cek siapa nih kawal bina pikir dijelaskan seperti itu. Tapa ulang ngarah kuat eta budak tulangna ti beubeut sama teu babalian rejon jeung ti kusuk pites kitu eta teh tapakul kitu ngaran ieu mah diuring meusan paplotok rapuh kan seperti kitu nya ngeunah dina pasakan nyacana tong terlalu wejek teuing kitu nya tah eta teh tapakul kitu ngaran teu naon eta teh masalahna kuari kulil adat geura sok pikir akal nyambung kira-kira cek akal atau henteu naon hubunganna hewan akekah domba atau medi pencit jeung kuat tulangna jeung kuat tulangna eta budak ku bedah teu dimujak kadua ngeunah dina ngolah daging akekah alus akhlak eta budak kan teu ka hati ku akal cik adat daging teh kaituna kuari kulil adat ngan sanajan kaluar tina adat kabiasaan teu aya sambunganna secara hisi musabab jeung sabab eta tos aya gelar hukum syara'na kenging eta mah sunah kituna teh kudu dilaksanakeun urang teh di mana ibu atanapi bapa bade ngaekahan eta urang kali dina sawangkit lahir tujuh dinten sok bere ngaraan alus ngarah alus akhlakna eta budak singgeuna olahan pasakan akekahna caranya candangina tong diwocak teuli itu tapakul kumaha lamun aya nama kieu aya nu tapakul teh mandi ku belut jeung ku lauk dina waktu hamil 7 bulan ngarah babari lahirna hamil leuteur lesat awas luput kumaha eta teh tapakul nya tapakul eta kalau baheula langsung kitu kan tah paraji bari ibu boso tah eta mah ibu teu patos aya gelar dina hukum syara'na atuh teu kenging nya teu kenging heuh aku bangga eta mah aya kumasalah teh eta mah teu aya gelar hukum sarana wae kitu berarti atuh eta mah sae keneh dikabulkeun anu kitu namana da teu aya gelar hukum sarana mali dina masalah tapakul ieu teu meunang nu disebabkeun aya nu disebabkeun dinas
Enak di rumah teh ngarana teh dipake landasan umpama kitu atau teh menang istilahna teh dikias gitu nya. Ulah dikias keun hatina ditirukeun karena anu tadi contoh tadi ta. Ngaran kunu alus eka di ngeunah-ngeunah masakna dipirukeun oleh dikiaskan karena eta naon beda nah dibandingan belum dina 7 bulan amin babari ngajuruk lesan tak gitu tak eta teh teu meunang dikiaskan dipirukeun hukum kan geus puguh seperti itu sabab di dieu kudu aya syarat makis alek jeung aya elak naon eta elak dina eta kan teu aya aya dina tapaung ah pokona mah anu teu dimeunangkeun cek hukum salah tong digarungu teuing sanajan kaayaan patal-patali jeung kaayaan kolot we ditu da pamangina kursak dinya nah rek keukeuh bae dituturkeun geus puguh urang nyaho kana penerangan atuh anak itu mah heureun sia-sia keneh amalan urang teh lin amal urang urang teh tomboroning mukitu iya dasar raya bisparan nyaho nya tak nyaho kurang teh kitu alus kiel goreng ini dilaksanakan wajin untuk ngelakonan wae berarti atur ilmu kurang teh atur hari itu macam manfaat dari ngelak ilmu-ilmu manfaat ilmu manfaat teh salaris nama lain ukur dominanku ayah nama salah ngelakon kiai ngobat santri nah eta masih kebahagiaan nya dari ilmu anu manfaat ilmu anu manfaat mah naon tanya urang dilaksanakeun ku diri urang kan urang nyaho setiap saat berjamaah subuh teh geuning alus tahajud teh alus duha teh alus geuning hanteu tah seperti itu ngaji teh alus jeung kawajiban geuning tempona manteu ibarat kitu lah. Tanawi geuni ieu mah urang ibu bapak urang si kuring sami geuni tah loba keneh saperti karitukna nu mawe tong bujeng-bujeng ning ku pada ayana tatali karukut baheula anu kinten tiasa tos kapenak ku urang ilmiahna heureuh kitu ya kalisna nu kinten teu aya gelar hukum sarana tapi kinten mah siapa yang mengharap hati lainnya jadi judul nama tapakul hari tapak notenya kan urut buah dicotohan anu geus puguh aya gelar hukum sarana nyaeta ngarangan juga alus ngara alus akhlakna itu atawa cara pengolahan akekah nya cara ngolah akekah si meuneuh ami alus budi paraninna eta budak amis budi teu kuceng kecung hasil ya kitu nya eta teh pedang mateng oleh bareto akekahna tawa cek kolot naon teu cek kolot mah sawakan siapa ternyata ku entok sawakana cenah ku poe campro poe bae cecak ku beo meureun tah aya di eta mada kitu kieu baheula nya asli terusan aya nu ku aya ku kalapa nu dempok kalapa teh kami siaran teh dempok nu buleud tuh padahal cenah sok beo rewe amal naon amal meras dami dempok amar kampeng di kampeng doi eta teh sirahna teh dan suarana sadulah wae gitu teuing tah nu kararitu malah sikurang ge teu aya gelar hukum syara'na nu kararitu mah mung dina tapak mah anu geus puguh atosan we nya kumaha dauhan syara' lamun kinten cek syara' dikeningkeun laksanakeun da sunah tapak ngan lamun cek sapalina hukum sarang teu dikeningkeun
tapi buku dalam kantor dan kurangnya. Saya kayaknya lah pokok namanya kekayaan-kekayaan nu disebabkan mohonlah gitu kata luhur gitu. Beda deui ya jeung perlambang atau disebutkeun anu ari kloteng lah lain tapak ngondangaranna teh jadi istilahna teh siroka nya siroka model dina dina rampe itu ngaran teh teu teu naon aya tete aya sasajen sasajian ari sasajian teh eta teh jadi mun ceuk urang mah hiji lalawu nu diayakeun di dinya anu kabeh pinuh kumaha jeung perlambang aya bubur beureuh bubur bodas eta teh bendera Indonesia kitu aya nya diseungeut eta teh perlambangna seseungitan alus sunat eta teh kitu ngan lamun boga tekan eta teh numawakeun doa kita eta mah goreng kebul eta teh nepikeun doa ta eta mun rabia doana mah tekenging hay meureutna mah teu masalah da ieu mah anyarannya mah eta teh seungit sabenerna malah sok diurut ku Jawa. Da baheula jarak atuh parku. Sesengita. Nah, seperti itulah. Kapak sahulu, beas sakilo, ayam sasiki gitu. Kudu sah. Gula sagandu, duit sarebu kira-kira kain gula. Aduh. Tah, kalau belum kitu nya. Cenah eta alus. Alus eta barang berek mah. Ka hirup beurang, ka hirup paraji mah mangga teu keung di petotan nya teu keung aya tekad-tekad anu sanesna. Ti kajabi anu kedah dilakoni mah nya eta anu aya gelar hukum syaratna. Ukur manja duit aslina lamun murukeun teh aya piring aya sendok aya gelas aya amplop aya sama brak baheula di imah nu tukang murukeun da maji teh anu bantahkeun sare kaduki kitu ai tujuanna teh ya ayeuna mah eueuh buntal kadut mau dibuntal teh kadut aku di imah teh roba warna gitu gelas teh atau teh aku cangkir segala kendang rame gitu lamun heka atau aku ruban ganti kerja tak enak ya gina sakilo ayah peningkatan gitu alhamdulillah eta mah macul menang naon menang belut. Jadi ajengan anak teu diwe angel. Eureun murukeun anak teu. Da eta mah karepna tah. Kitu. Masyaallah. Tangli tapangote hiji hal anu kaayaan kawalikeun adat. Artinya karena ya jadi jelmaan alus kita koelia ayo koelia teh jadi istri anu sae di adatna goreng nah gitu ngaran sole di adatna nulis kuyu nah berarti itu ngaran madar
Dina olah dina daging ake tanah kita. Itu maksudnya
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.